Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangken Wasta Ditagasani Haryadi Putri di SMP Negeri Hiji Darangdan. Corona. Kenging Ditagasani. Virus. Leutik. Anu anyar kapanggih. Mawa kasieun jang sakabeh jalma. Mawa penyakit jang urang sadaya. Kabeh jalma caricing di imah. Kusabab sieun katepaan ku wabah. Jalanan jadi sarepi. Boh berang atawa peting, sakola oge jadi jempling, barudak tu bisa silih panggih. Corona, naha anjen bet datang, saalam dunia ngerasa hariwang, geus loba jalma anu jadi korbana, kasedih jeung kahariwangan terus dirasa. Ya Allah, anjeun anu maha kawasa, anjeun anu ngagaduhan sadayana, termasuk ieu corona. Abdi sadaya mung tiasa ngadoa, mugia ieu corona sing enggal diangkatna.